Sabada Mang Jaya namatkeun bagian anu ka genep dongeng judulna Jawara Batu Karang urang teraskeun deui ayeuna bagian katujuh. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Dina mang dongengkeun ieu kirang nyebumakeun hapunten kasuhun. Atuh saur admin jarang kru ti Mang Jaya ofisialna da hapunten jarang ka para wargi sadaya. Bilih kirang nyebumakeun dongeng teh. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, carios dambung anu didihancak ku Mang Jaya nyata Jawara Batu Karang. Ku Mang Jaya sering sebatkeun ieu karangan apinana tu pendongeng enggal jeung para mitra. Ieu teh nya pendongeng enggal. Mangga atuh mugi-mugi we ieu tiasa nyogemakeun Jawara Batu Karang. Kitu hayu isi-isi nama biasa we para mitra sadayanya. Hartosna mah naon teh ngabrantas kadoliman. Isi-isi nama kitulah mangga atuh. Salajengna Mang Jaya ngaturkeun nuhun kana parantos noya subscribe sareng loncengna. Nu parantos noel like-na, nu sering komen, oge nu sering ngabagikeun acara ieu, Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Mangga urang lajengkeun bae Jawara Batu Karang karangan apinana dina bagian katujuh, mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Sumangga para wargi, dongeng nu katunda urang teraskeun carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Jakarancasan harita tiasa hartosna mah nyegah sangkan nyisari dugi ka bobor karahayuan. Kita nya para mitra, anjeunna berjuang kalersan we ngalangkung ka dinya, aya nu bade digunasita kahormatanana. Di dieu jakarancasan teu cicingeun, anjeunna jaka bener-bener nulung kanu butuh nalang kanu susah nya para mitra dugi ka si Suhro Sahro. Sahro sarang si Bokir teh para mitra sadaya harita tarung ngalawan jaka siga-siga nama wah teu mangga pulia kitu para wargi mangga urang teraskeun ieu dongeng judulna eta Jawara Batu Karang karangan apihnana dina bagian kasalapan. Saha saresna Jawara Batu Karang teh para mitra mangga urang lajengkeun bae mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Para mitra anu mulia sakumaha nu kauninga. Harita kaayana Sahro jeung Bokir bener-bener dina kaayaan manehanana ripu. Sahenteuna we nu saurang atuh kasabet palebah ceulina, nu saurang kasabet palebah irungna, atuh getih harita lamedong dina beungeutna. Puguh we, barang Sahro ningali ka babaturan anu katela Bokir reuas luar biasa. Tungtungna manehna silih tunjuk para wargi sadaya. Geus kitu silih tunjuk. Hah? Bokir? Beungeut maneh getihan? Ih, puguh maneh geus sarua tah, getihan. Aduh, kumaha? Geus kitu mah beulenyang para mitra duanana lalumpatan. Ngarasa yen dirina kateter jajaten ku hiji jajaka anu anyar pinangih datang ka eta tempat ngagagalkeun pamaksudanana. Kocapkeun para mitra nu lumpat sakalumpat lampet. Cek paribasana tunggul dirarut catang dirumpak urang tuna. Ayeuna caturkeun para wargi sadaya. Harita teh tuluy harita teh para wargi sadaya. Jaka rancasan nyarita deui. Kurang ajar sia. Wani-wani rek ngaguna sita kahormatan batur. Ngomong we sia majarkeun sa maneh nesalakina dasar si geul sia. Kituna teh para mitra bari ngalirik atuh harita kakenca. Katingali geus cengkat para wargi sadaya. Nyisari geus cengkat da bari jeung manehanana langsung diharudum ku sarung kulantaran atuh aya sarung di dinya teu loba catur si horeng eta sarung bogana jakarancasan. Geus kitu para mitra sadaya tuluy. Jaka nyampeurkeun. Leres Nyai,
Eta teh caroge nyai nu namanya teh duka abdi mah teu terang ka anjeunna teh wawuh-wawuh acan. Mung nalika abdi wangsul ti huma diudag-udag ku eta jalmi. Nah atuh nyai nyalira wae ka huma teh. Nu mawi tos diparayun abah sareng emak mah. Abdi mah maksad teh bade ngantosan sekedap maneurikeun teh aya nu bade diala mung kabujeng mulih manten abah sareng emak. Nyatuh sakitu ge alhamdulillah nyai salamet teu dirogahla ku musuh ku eta moal jelma nu tadi. Alhamdulillah abdi salamet, abdi teh ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ku ayana salira parantos nulungan ka abdi. Kedah kumaha abdi teh atuh malesna kana kasayaan salira ka diri abdi. Geus lah teu kudu nyarios-nyarios kitu nyai. Nu penting mah nyai ayeuna dikayan salamet. Atuh itu cucunguk-cucunguk geus kalalabur tuh. Kakarasa kitu geus ngebecir tasi ka sebelan teh. Sugan teh nya we jelema anu gede wawanen. Rajeun wani ka awewe ta cucunguk-cucunguk teh. Dasar ka sebelan sia. Ta ayeuna nyai kumaha tuh? Nya teu aya sanes we. Abdi mangahaturkeun nuhun salira parantos kersa nulungan ka diri abdi. Ceuk Nyi Sari bari manggut hormat naker bari cipanon mangalemereh mapai pipina. Tanading manehna bungah teu tuluy digadabah ku jelema anu dua anu geus rek ngarogahala ka dirina. Ngan untung sakitu ge aya nu nulungan. Bisa kumaha henteuing lamun seuga manehanna bisa dirogahala diguna sita kahormatanana ku jelema anu tadi. Meureun dirina teh mah nepi ka poe dinya hirupna teh. Lamun seuga hirup satuluyna ge terus we baris kababawa kajadian nukung si tumiba ka dirina. Atuh para wargi sadaya harita jaka nyarita deui. Perkara nyai ayeuna geus ditulungan. Ai urusan tulung tinulungan mada memang diantara urang kudu kitu. Aya paribasa geuning kolot mah nya mapatahan waktu harita akang rek mios teh dipapatahan kudu bisa nulung kanu butuh nalang kanu susah. Nulung kanu perlu ditulung nalang kanu perlu ditalang. Ditulungan tak kitu nu matak oge. Tak komode ayeuna nyai keur mah pangawak awewe turak digadabah ku jelema buraong tadi. Jadi akang teh santeuna. Santeuna akang teh teu tega ningali ka aya nyai kitu. Nu mataknya jadi lamun ayeuna akang nulungan ka nyai teu aya ieu teh teu aya maksud jejen. Iwa ti akang mah teu tega ningali ka aya nyai rek dirogahala ku jelema-jelema anu tadi. Tadi mah nyebutna ka akang teh majarkeun nyai teh pamajikan jelema anu itu. Tapi si horeng lainnya sanes Kang tadi jadi sebatkeun abdi mah teu wawuh-wawuh acan jeung jelema buraong eta teh. Tah sakali deui Kang abdi ngaturkeun nuhun namung saleresna teh bade angkat ka mana atuh salira teh. Ceuk Nyi Sari bari neuteup ka jaka. Oh, nyai teh nanyakeun ka akang meureun rek ka mana ka manana. Sumuhun manawi we kersa diuningakeun bade angkat ka mana. Pangna kaleresan tepang di dieu dina kaleresan abdi nuju bade dirogahala ku jelema buraong. Nya lamun ku akang dijelaskeun mah tujuan mah jauh nyai. Akang teh rek ngalalana aya paribasa ngitung lemur ngajajah milangan kori. Ateu puguh nu dijug-jug mun teu puguh teh mah tapi sabenerna mah aya jug-jugeun mah. Ngan akang teu bisa nerangkeun ka mana nu ditujuna. Ngan ieu teh ngarupakeun pangalaman akang. Nyaeta nu disebut ngitung lemur ngajajah milangan kori. Ta ayeuna can jauh akang ngalalana geus manggih pangalaman. Nyaeta ngahareupan kajadian nu tumiba ka diri nyai. Akang teh ngarasa bunga. Ku ayeuna bisa nulung ka nyai. Da atuh kahayang manulungan teh leuwih ti kitu tapi da kumaha kaayaan akangna batan sakieu. Jadi sakali deui tujuan akang mah rek ngalalana kitu. Tembal jaka bari males paneuteup Nyi Sari nu harita para mitra bari imut ngagelenyu. Atuh
upami kitu mah kumaha upami sinang heula karorompok. Da aya pun biang di ditu sareng pun bapak. Ceuk Nyi Sari ngaku para mitra kajaka dumeh ngarasa kahutangan budi. Keke di mana nyai teh? Abdi mah patempatan mah di ditu Kang, di muhun di bawahan Ciniru. Oh, di Ciniru. Geuning atuh aya ka dieu aya naon maksud nyai? Mun maksan mah abdi teh wangsul ti huma ieu teh bade wangsul karo rompok. Oh, di Ciniru nyai teh nya. Jauh ti dieu nyai? Nyah, upami dikeureuyeuh bari badarat mah naon teu tebih Kang teu. Saya nama sinang heulap di bade ngahaturkeun nuhun bari ieu ge geuning sinyang Akang dianggo ku abdi, engke upami abdi parantos di rorompok matangtos, sinyang Akang bade diseuseuhan heula, teras bade disangakeun deui ka Akang. Para mitra sadaya, harita teh Nyi Sari ngaku ka jaka sangkana bisa mampir heula ka imahna nyaeta di Ciniru para wargi sadaya. Ngaku dumeh ngarasa kahutangan budi. Ai jaka teu bisa ngajawab. Manehna teu wae ngajawab omongan Nyi Sari kalah ka ngahuleng we sakeudeung. Bangun aya nu dipikiran. Sarta teu lila pok manehna ngomong. Lain nyai ari tadi nyai diudag-udag ku jelema goroblog teh. Eta teh kumaha mimitina? Muhun saur abdi oge. Abdi teh nuju di huma pun bapa sareng pun biang parantos marulih ti payun. Abdi teh nuju nguneur eta we muhun kanggo lalab teras nya aya nu teu uyahan teh nyalampeurkeun anjeunna teh kitu. Oh kitu nya. Ceuk para mitra sadaya sabada Nyi Sari ngadongengkeun kajadian nu tumiba. Para mitra anu mulia mangga urang teraskeun ieu dongeng nu judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Harita para mitra sadaya atuh sabada Nyi Sari ngadongengkeun kajadian utumiba. Kadirina sagala dicaritakeun waktu manehna diudag-udag ku jelema dua anu memang manehna ge teu wawuh ka eta dua jelema teh. Si horeng si mana horeng eta dua jelema ge kaasup anar-anar di lembur eta teh. Ngan kabeneran lunta lanto kadinya manggih mojang geulis atuh meureun nafsuna geus ngagugudug manggih mojang geulis di tempat nu hara-haraeun. Nya sahanteuna we paniatanana hayang ngaguna sita kahormatan Nyi Sari teh dilaksanakeun. Ku eta dua jelema nu hiji ngaran Sahro, nu hiji ngaran Bokir, nganya kitu nasibna geuning manehanana kudu ngahareupan Batu Karang, nyaeta hiji cadas anu kuat nyatana jaka teh. Atuh harita ge para wargi sadaya, sabada ngabandungan sing sakur nu didongengkeun ku Nyi Sari. Pikeun jaka harita teh para wargi sadaya agogodeg manghandeueulkeun dalamun seug harita Sahro jeung si Bokir aya keneh moal teh sakalian disiksa bakating kucua kana kalakuanana. Buah-buah sakalian dilampuskeun nyawana. Kurang ajar. Nyaho kitu mah nyai? Mun nyaho kitu kajadianana ku Akang sakalian ta ditigas atu janggana. Nepi ka paehnya paeh jelema kitu mah. Da eueuh hartina hirup di alam dunya ge ngan saukur ok ngotoran kahirupan dunya wungkul. Jelema kitu mah kudu dianterkeun ka akhirat. Rek naon hirup di dunya ge? Tah, ari lain aing nyai bumi teh di mana? Ceuk jaka para wargi sadaya netip seukeut ka ya Nyi Sari teh. Sumuhun di Ciniru mangga atuh Kang. Ayeuna mah geura sareng we atuh kaditu abdi mah disuhunkeun luntur manah Akang atanapi salira tiasa
karo rompok, abdi bade ngahaturkeun nuhun tangtos we pun bapa sareng pun biangge ngaraos bingah ku ayana akang tiasa sumping karo rompok. Mung sanes rompok saung kang ah di abdi mah sanes gero rompok saungan hapunten we sateu acana bilih kaayaan di abdi kaayana rubat rabet. Ais lain soal eta nyai lain soal eta. Jadi pikeun akang ayeuna sakali deui itung-itung rek silaturahmi ka kolot-kolot nyai ongko. Janten akang kersa? Insyaallah nyai. Aduh hatur nuhun kang. Eta nu ditedaku abdi. Abdi ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ku ayana akang. Luntur manah kersa ngajajapkeun abdi dugi karo rompok. Mangga atuh kang. Tu geura mangga palih ditu rorompok mah. Ceuk Nyi Sari bari malik neuteu. Mangga atuh nyai. Ah sok atuh. Harita jaka atuh para mitra daek teu daek nyanggupan. Tujuanana rek ngabohar rek ngeangana pakarang anu kasebut tongkat batu karang teh sigana mah para wargi sadaya kaganggu ku nganyang heula kanu geulis. Da katingali geulis ka aya Nyi Sari teh. Geulis lain kaulinan teh cenah para wargi lain bobodoan. Ieu mah geulis bawana ngajadi ceuk ukuran mojang kampung model di dinya mah cenah daerah eta mah. Ngan ngarasa karunya oge cenah aya bisi Nyi Sari atuh nyerieun hatena lamun manehna teu nganjang. Geus katingali jelas Nyi Sari hayang dianjangan teu loba catur. Tur teu hade lamun diantep balik sorangan. Komo tas mangih kajadian anu goreng nubaka nimulkeun hiji masalah engke kahareupna. Tangtu we, hal eta teh kudu dibeberah ka aya Nyi Sari teh. Bisi atuh manehanana engke tuluy di perjalanan nimbulkeun luas hatena bisa-bisa we ngagebruskeun atuh maneh cenah ka walungan atanapi kumaha bae. Kitu ceuk pamikirna jaka. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ye dongeng, mangga dongeng urang lajengkeun. Kocapkeun para mitra sadaya bring atuh duaan arini jaka rancasan jeung Nyi Sari. Manehna leumpang mapai-mapai jalan. Anu berasna harita teh para mitra kalembur Ciniru. Taya nu ngomong sok sumawona atu ngawangkong mah. Sarta ngabara temwe iwa ti hatena masing-masing. Nu noroweco dina kretegna nu beda-beda. Harita Nyi Sari ngagerentes jero hatena. Ay ngarasa bagja lamun segi lalaki can boga pamajikan. Lamun manehanana. Segemih leuleuhungkeun ka diri aing, aing mah rek terus terang we sadia pikeun dipileuleuhungkeun ku manehna. Tapi lamun segi lalaki geus pomboga pamajikan, aing mah hayang ngaku dulur we ka manehanana. Lantaran geus jelas manehanana teh hade-hate. Lalaki anu hade-hate. Kitu gerentesna para mitra Nyi Sari. Harita Nyi Sari leumpang nati heula diiringkeun ku jaka. Atuh puguh we para wargi sadaya, lengkah jeung gitekna bujur Nyi Sari teh katempona ku jaka. Atuh harita ceuk gerentes hatena. Aduh aduh aduh. Paingan si Borokokok teh jol hayang maksa mirusa ka dirina. Waduh, da potongan awakna sakitu eduna nyaan. Saha lalaki nanu teu kabita ningali pangawakan. Model Nyi Sari ngaranna teh Nyi Sari cenah. Pangawakan sakitu sampulurna. Nu kieu nu disebut atuh cangkeng lir papanting teh. Aduh. Ai biwi ieu birit dempok biola teh anu kieu ngaranna. Nyaan ti luhur gede kahan ka tengah leutik terus ka handap bad gede. Nyaan hebat cacakan wadalan kampung. Tapi sakitu hebatna. Paingan atuh si Borokokok maksa mirusa. Nyaan ye. Pasti we saha lalakina nu teu katari kebirahi. Teh anu teu kabatu kagembang rasa ku awewe model kieu. Nu kabeneran nempo.
Tapi ketang teu kabeh lalakina kitu. Aing nu boga kuat kaimanan mah pasti we istighfar. Aing nya istighfar astagfirullahaladzim. Gusti mugi abdi salamina dipaparin perlindungan sangkan ulah dugi ka midampal kana paripaos labuh kula kuti soledad kutalajak Gusti. Kitu para mitra ceuka Jakarancasan. Anu memang manehna diutus kunu jadi bapana mama suhun pikeun nalungtik anu disebut pakarang cenah tongkat batu karang anu harita ceuk sawangan jeung ceuk rekaan mah jeung ceuk panuduhan mah dibawana teh ku si Suta Manggala da kitu we pasti atuh kari-kari eta senjata anu disebut tongkat batu karang leungit si Suta teh datang-datang geus pasti we kana kitu nuduhna teh. Aya paribasa purkuntul kari tunggular gagak kari tunggak moal neangan juri deka deuleu. Harita ge para mitranya kitu. Atuh manehanana Jakarancasan. Sangkan ulah nepika manehana teh cita-citana nepika bengkah. Tujuanana neangan senjata nepika hartina mah bolai. Ku ayana manehna katarik ati kagembang rasa kumojang urang dinya. Kitu para wargi pamikirna Jaka. Tapi ngana hadena we atuh para wargi. Memang Jaka mah lain hiji lalaki anu leumpeuh yuni. Anu babari ka pangaruhan. Sanajan pairing-iring teu ieu kagoda. Bubuhan geus aya da dasar didikan katambah-tambah batina mah kuat. Kaimanana kuat kitu kaayaan Jasarancasan. Jadi dina enggoning manehanana babarengan jeung Nyi Sari ge tetep we cita-cita jeung tujuan mah cengeng sakumaha anu dibere tugas kunu jadi bapana mama suhun sangkan manehanana bisa maluruh hiji pakarang nu disebut aja eta tongkat batu karang. Naon sababna mama suhud atuh nitah ka Jaka sangkan maluruh eta pakarang bari sabisa-bisa kudu karbut deui lantaran bahaya cenah para wargi. Lamun seug eta tongkat batu karang kanyahoan ku para jawara-jawara sejena, tangtu kaayaan dunya teh pangpang nama dina elmu kadugalan bakal meueuh deui. Bakal beuki rame loba jawara diadu, loba ahli siat cenah ahli silat atuh cenah nguji tanaga, loba ahli penca cenah gerlut, nya eta merebutkeun anu disebut tongkat batu karang teh. Para mitra pamiarsa nu sami-sami ngadangukeun ge dongeng. Ayeuna urang caturkeuna para mitra sadaya harita teh. Atuh kaayaan harita teh para mitra panonpoe ngadak-ngadak kasaput aku kaayaanana cenah para mitra. Kaayaan ibun isuk-isuk anu anu tadina beng ras terobah jadi haleungheum jeung atuh caraneom taya komara pisan lir anu mere tatandon mere ciri bakal aya hiji kajadian bakal aya bahaya tapi teuing ti mana datangna eta bahaya atuh para wargi ngan anu pukuh mah harita teh atuh anu kasebut Suta Manggala. Harita geus buleud tekadna rek ngajorag ka mama suhud pikeun males pati anu jadi bapana anu memang para mitra bapana kungsi dipateni ku anu boga senjata anu kasebut tongkat batu karang teh. Ari bapana anu kasebut bapana atuh Suta Manggala teh nu kasebut cenah para mitra si gagak item. Si gagak item teh para wargi jelema anu sohor teh. Jelema sohor baheulana jawara anu ngabogaan pamajikan kanu katelahnya eta si Waliwis Bodas alias Maklis teh. Bah Murja baheula maot mulih ka jati mulang ka asal teh. Dipunut ku nurahayu akibat cenah ditandasa ku jelema nu ngabogaan senjata tongkat batu karang. Kari-kari aina tongkat batu karang kapangih pisah di kamar guruna. Bikin Suta Manggala moal neangan juri deka deuleu.
Purkuntul kari tunggular gaga kari tunggak. Geus pasti guruna teh minangka ulon-ulon anu geus mateni nu jadi bapana. Waktosna se. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana, mangga para wargi sadaya permios.